Bapak kali ibu anu para dugi kalayan anu datang dugi sakritri ibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak kali ibu dipayun ngahasurkeun kepunuhun ka pangarsa buku ka 3S mewah kekerenanana dina leungit ieu simkuring sadayana tiasa ngalukuhan kana uluman ka pangarsa sakali dina hadirkeun anu salajana nyoko karena rupina tos tunduk karena waktu nurahayu ninggang mangsa nurupina niti wanci numustari malati ligarna hati sampakan hertasna dadah jodoh pati bajak silaka amin Allah anu Muninat oge anu kagunganna. Luyu sareng hal eta alersan dina dan ieu ngayakeun acara paturai tileung. Sangdang matos rada sabaraha sakti? Pak. Kali panginten Pak Ketua PGRI lajeng ibu biji selama ini lima kakain biasanya udah kita paksa mas baru dan sakam dengan tadi alasan dia rehna tadi singkuri misalnya panatur acara kamu anu kepalaku ke pengertaan kena bakti sebun pun laksa kepiraus dina ka bapak kali ibu anu parantos mewarnai sipaku di bidang atika nama kanggo ibu oge bapak anu masih kene ngajabat atapi ngalaksanakeun tugas kewajiban saya daya melawan wajah ayah seperti ibu di bapak yang anu jantan ticon ke dan sadaya kumaha carana ngahir lembaga takos di insyaallah pengintan ibu kali bapak tiasa nyontok karena naon prakana aranjina dina Agung Salajengna mudah-mudahan kasayang bapak kali ibu jantan amal kasayang kalayan dicatat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Atuh nu patali sareng eta di bidang pendidikan yang khususnya di Korwil bagi pengen secara umum impun terbiasa masihan mangrupikeun